sudah kita di pokok acara pada malam hari ini, yaitu Mau'idhah Hasanah yang akan dibawakan oleh Pangersa Al-Mukarram Kyai Haji Acep Nur Mubarok LC sebagai pimpinan umum Pondok Pesantren Bantar Gedang. Kepada beliau dipersilahkan. Daramang Tirista Tosariap Sandriah Tosiap siap naon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah allazi sadaqa wa'dah wa nasara 'abdahu wa azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'du. فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala aydan kun fid dunya ka'annaka gharibun aw ka'annaka 'abiru sabilin. Wa qala aydan alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Sabada ngungkapkeun salam kehormatan Islam, suatu kata penghormatan
yang tidak dimiliki oleh bangsa dan umat yang lain, dan katanya cukup fleksibel, bisa diungkapkan di pagi hari, siang hari, berang, peting, caang, poek, cukup dengan mengucapkan assalamu alaikum. Beda dengan selamat pagi, isuk-isuk, selamat, berang, burit, peting, jawab jujurnya ya, poek, tuh nggak. Kalau salam rek poek rek caang assalamualaikum. Maka tong tanggung kita diperintah oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, absyu assalam, viralkan kata-kata salam ini. Ka kobong, ka masjid, ka bumi, tong ari ka WC. Maka jawabanana pun harus benar. Cik ngajawabna kumaha? Assalamu kumaha? Assalamualaikum, jawaban anak itu yang salah. Jadi bukan waalaikumsalam tapi waalaikumussalam. Beda pengamalan tanpa perbaikan. Ngamalkan tapi tadi omean, yu orang omean. Mulai saat ini kita menjawab salam bukan waalaikumsalam tapi waalaikumussalam warahmatullah. Bahkan nupang koret-koret ngajalma nutara ngajawab. Allah berfirman, fa idza hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kalau membaca salam cukup dengan mengatakan assalamualaikum, minimal dijawab waalaikumsalam. Tapi perintah Allah yang pertama lewihan heula, alaikumussalam warahmatullah wabarakatuh, tambah keneh wae, wa magfiratuh, tambah keneh wae, waridwan. Kesalaman yang ditaburkan ini semoga umat Islam di permukaan jagat raya ini, wabil khusus santri-santriyah tercinta, calon-calon ahli surga ini. Terlalu kecil kalau santri hirup di pesantren hayang jadi juara nasional, terlalu kecil. Hayang jadi juara internasional dunia akhirat. Amin. Saya menyaksikan keberhasilan Al-Mukarram guru kita Kang Ujang sering membina santri wasantriyah di waktu musabaqah qiraatil kutub nasional. Betapa hebatnya dulu santri wasantriyah dari Baitul Hikmah ini dulu. Kapan? Maka saya harapkan mudah-mudahan hari ini dan di masa yang akan datang Baitul Hikmah selalu terdepan. Amin. Seiring terdepannya Nahdlatul Ulama di Indonesia, Baitul Hikmah pun harus ikut terdepan. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Can ngaji. Segala puji bagi Allah yang mengatur segala hidup dan kehidupan makhluk hidup maupun makhluk yang tidak hidup. Dunia akhirat, langit bumi diurus ku Allah. Bahkan katakanlah alhamdulillah, kita masih diselamatkan oleh Allah menjadi seorang pelajar lebih daripada pelajar yang biasa. Kalau pelajar yang biasa berangkat pagi jam 2 pulang sore ulin. Kalau pelajar Baitul Hikmah 24 jam diisi dengan belajar. Alhamdulillah. Maka pelajar-pelajar inilah yang disebut dengan pelajar yang luar biasa
bukan karena biasa di luar. Allah. Iya ngaji di luar ya. Alhamdulillah. Hari orang maca alhamdulillah keur bunga hungkul apa sok keur susah. Tidak termasuk orang yang hebat kalau baca alhamdulillah keur bunga hungkul. Agak. Mun kamari usum covid kamari usum covid sering gak kita mendengar innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tas eta maca naon? Harus mengatakan alhamdulillah ngantong tarik-tarik. Nah sababna coba kadengeun ke keluargana kehed sia. Dulur aing modar sia make alhamdulillah. Tetap bagi umat yang beriman alhamdulillah selalu menempel dalam kondisi apapun. Maka patut kita ucapkan alhamdulillah. Salawat dan salam marilah kita sampaikan dan semoga Allah limpahkan kepada baginda Rasul kita Habibana wa Nabiyana Muhammad. Beliau pada malam ini kita peringati peringatan yang terbaik adalah memperingati karena ada kebaikannya. Apakah ada peringatan yang tidak baik? Banyak. Setan nincak ka uing tahun 20. Ayeuna geus erek sataun. Ingat keneh goreng makasih eta. Moal dihampura ku aing. Wet eta ingetna, inget dina kagorengan. Ingat kepada seseorang bisa karena kebaikannya, bisa karena kejelekannya. Sementara peringatan kita pada malam ini karena betapa hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sayang kepada kita sebelum kita ada. Beliau sudah berjanji ingin menyelamatkan kita sebelum kita lahir. Maka yuk kita perbanyak membaca salawat. Allahumma salli ala. Ini kita pakai Sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tadi bisa wasallam riweuh. Sedih. Cai dibawa. Siapkan herang di dejang 1 gelas, 1 botol. Salawat adalah satu-satunya kata yang harus kita populerkan di luar salam. Ada seorang ulama mengatakan aktir fammaka bis salati 'alan nabi. Harumkan mulutmu dengan membaca salawat kepada Nabi. Seutak seetik salawat, pusing, loba duit, beak bekal, adrahi kubatur. Hek teh geus boga pamajikan, geus boga salaki-salaki ngamak. Luar biasa salat. Bade narikah moal. Salaki teh ngamak ka urang. Lak-lak dasar nyalangkan. Selesaikan tong dilawan ngomongna, selesaikan dengan salawat. Kun nunjuk lore ka urang. Gancang ke orang cabak gadona. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi bisalli alaihi wasallim. Ngamak mau asal lagi. Ternyata salawat luar biasa. Bahkan ada ulama
yang mengatakan andai kata kita lupa terhadap sesuatu hal, gara-gara maca salawat Allahumma sholli ala Muhammad, di mana cenah adrahi tiga situ geus dituna tadi tapi jadi eueuh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat bisa mengembalikan sesuatu hal, ima jadi barangnya ada atau ketenangan kita akan kembali ada. Maka yuk kita ucapkan sekali lagi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Al-Mukarram, pimpinan Pondok Pesantren Baitul Hikmah beserta seluruh keluarga Raina, Kang Haji Acep, Kang Iip, Kang Sanepang Alit nate, Kang Sofi, Cai, kene, kali keluarga besar. Pertama, semoga Allah panjangkan barokah usianya, amin. Sehat lahir batin, dimudahkan segala urusannya, diseureurkeun harta bendana, seueur santrina ngan moal ngaduakeun loba istrina. Sabab teu didoakeun ge cukup. Mana Kang Acep aya eueuh? Teu didoakeun geus boga 3. Alhamdulillah. Ek nurutan moal santri. Punten ngaji. Ngebejaan ka santri, cicing santri tong loba omong. Engke balik ka lemur tong hayang boga istri leuwih ti hiji, setuju? Cukup 1, yang penting rasanya 4. Hadeta. Maka wahai santri, jadilah perempuan-perempuan yang punya rasa 4, amin. Ting kumaha racana opat. Ya pesantren moga-moga selalu diberkahi Allah. Allahumma ij'al hadzal maqam maqaman tatma'innu qulubuna wa tahrisuna min jamil afati wal a'da'i wad dhalimin, amin. Allahumma ij'al hadzal ma'hada ma'hadan mubarakan muayyadan mansura hadiyan mahdiyan nafi'an lil umami ajmain, amin. Allahumma ij'al hadzal balada aminan warzuq ahlahu minas samarat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bapak Kepala Desa yang saya hormati beserta seluruh jajaran yang hadir, aya teu punuh. Mun teu aya pecatku, mun punuh teu hadir pecat. RT aya, RT teu milu ngaji pecat. Aya hadir-hadir. Alhamdulillah. Hese tiap pengajian kudu kumpul antara ulama jeung umaro. Di sini tempatnya berkumpul ulama dan umaro. Semoga ieu pesantren bukan saja bisa mempersatukan santri wa santriyah, tapi bisa mempersatukan antara ulama dengan umaro, amin ya Allah ya Rabbal. Ieu geus ngaji encan ngaji. Kembali pesan dari pengersa Kang Ujang, akang ngaosnya di abdi ya, yuk siap ngan pepeujeuh akang ngaji di Baitul Hikmah mah tong lila teuing cenah gitu. Laras teu? Berarti tong lami-lami. Nah sababna santri bakal tahajud. Nu bisa tahajud teh jelema nu sarena teu peuting-peuting. Mun hayang sare teu peuting-peuting teuing ngaji tong peuting-peuting. Sakitu wae nya cekap. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Jangan naon kur ngomong kitu mah nya diukna kursi sagedeng-sagedeng geus wallahu alam.
Kapan ameh tahajud betul? Oh, sok kurang coba. Apa yang terjadi pada hari-hari terakhir menjelang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siti Aminah sang bunda diberikan ketenangan oleh Allah. Jiwanya tenang, pikirannya tentram, merasa keenjoyan yang luar biasa pada 10 hari terakhir menjelang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketenangan yang dirasakan ku Aminah belum pernah dirasakan pada waktu-waktu sebelumnya. Santi sok ngerasakan tenang tara? Oh sok kerleba duit. Duit semurake kempes. Panaya dina buah belak tehnya la anu mukaroron teh. Mukaroron kakolika. La biasa wala fulusa. La cek santriyah la habiba wala zauja. Cek santri la fulusa wala bakoa. Nah, itu mulai ngagebeg hati. Bapak iraha ngirim. Siti Aminah merasa ketenangan, tenang yang luar biasa. Bahkan pada hari-hari berikutnya sering kedatangan seperti manusia yang memberitakan berbahagialah kau wahai Aminah. Ada apa ini? Lalu berikutnya pada menjelang akhir pada malam Senin itu kedatangan berita-berita yang terindah yang melewati telinga beliau bahwa kau Aminah akan melahirkan sosok manusia yang rahmatan lil alamin. Kira-kira lamun santria engke gaduh bojo gaduh suami teras ngandung berek ngalahirkeun teh aya nu ngabejaan maneh isuk bakal lahir budak pikueun gitu. Alhamdulillah siga kudu nangtung ngaji teh. Wios ngadag wios. Ameh naon? Ameh ka tiri janggungna janggung teh. Yang kedua ameh ka tiri hideungna hideung teh awas jujur. Hideung teh menyebut hideung teh sopan. Yang ketiga kasep teh. Lahirlah pada malam Senin menjelang subuh. Naon kutan Allah memberikan pahala bagi orang yang bangun di waktu malam. Malamna lain ngompol pungkul bangunan. Pi bangun bersimpuh mengambil wudhu lalu bersujud lalu berdoa. Di sana adalah maqamul ijabah. Ada saatul ijabah. Kenapa Rasulullah Isra Mi'raj menjelang subuh? Ternyata Rasul pun sendiri dilahirkan menjelang sahara mana teh? Kamana Gus? Ibu dibabarkeun di Mekah. Rabiul Awal April bulan Alhamdulillahirabbil alamin. Hafalkan itu dan tularkan kepada anak cucu kita. Kenapa? Sehebat apapun orang mencari ilmu, catat Umar bin Khattab pernah mengatakan ta'addabu summa ta'allam. Beradablah kalian baru kamu cari ilmu. Sedangkan orang yang cari ilmu tanpa beradab, catat betapa banyak baheula seetik profesor ayeuna ngalobaan. Banyaknya orang yang pintar tidak menyelesaikan masalah. Kenapa? Kurangnya akhlak. Dan akhlak inilah yang sengaja kenapa Allah turunkan Muhammad, wa ma arsalnaka innama bu'istu
lain can aya ilmu. Waktu harita ada sebuah sumur yang bernama Zamzam. Dikatakan, digambarkan dalam munada mandub. Yang sudah belajar alfiyah pasti bisa menjawab siapa yang berbicara saat itu, yaitu Abdul Muttalib. Beliau mengatakan, dalam munadanya dikatakan, wa man hafara bi'ra zamzama, wa man hafara bi'ra zamzama. Kehebatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau diturunkan untuk menyempurnakan akhlak. Catat, ternyata akhlak itu lain dedepean. Akhlak itu adalah suatu sistem interaksi antara manusia dengan manusia maupun antara manusia dengan Allah. Memeh ngaji sing apal kumaha ngahormat guru. Guru tidak berarti bahwa orang yang banyak ilmunya selalu ngajar, tidak. Yang menunduhkan Anda pun menunjukkan Anda ngasih tahu satu huruf saja. Apa yang disampaikan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ana abduman allamani walau harfan wahidan. Akhlak inilah yang akan mengantarkan Anda lebih cepat mengatakan, lebih cepat menghafal, lebih cepat mengingat. Karena kita punya ta'addub, pengkhidmatan kepada pesantren, pengkhidmatan kepada guru. Dan inilah Rasulullah diturunkan ke dunia ingin menyempurnakan tentang itu. Santri yang berkhidmat kepada guru, santri yang berkhidmat kepada atasan, santri yang sayang kepada bawahan, akan mudah ngapalkeun alfiyah, akan mudah ngapalkeun imriti. Sok sanajan pabaliut dina yaqulu wa bni minib ninib teureun nya kitu teman geus apa aja kok akan mudah. Wabni minib natin wasnaini wa mri ini mro'atin isnatain, pasti akan mudah eta teh nu khidmah. Tapi catat wahai para santri, kalau Umar mengatakan ta'addabu summa ta'allam, ta'allamu yang akan kita kejar bukan hanya kita menjadi orang yang pintar. Halo, kudu kumaha atuh urang yuk urang pelajari ilmu nu dicari di pesantren sabada kita berta'addub, kita hoyong ke Allah tenyungkeun ilmu anu manfaat. Amin. Ari tahapan ilmu manfaat teh ti mimiti ngaji kieu, memeh nyaho panti nyaho heula, berarti belajar keur bodoh lalu belajar lalu nyaho. Geus nyaho masuk ke tahap yang kedua, bisa. Sebab tidak setiap yang bisa, yang nyaho bisa. Apal motor tuh biasa tuh tidak dijamin orang yang tahu motor bisa motor sok tanyakeun kan ini iya motor lain bisa henteu. Urang mah di samping apal kudu bis cukup kok bisa tidak. Tahapan yang ketiga mencari ilmu teu nyaho bisa. Yang ketiga kudu boga. Nah gitu kut pan loba jelema bisa motor tapi teu boga motor. Komo ayeuna mah jang santri wa santriya teu kudu loba mobil, teu kudu boga. Cukup Grab. Nyewa Grab. Mohon akur naik mobil. Akur masalah mobil sebetulnya tidak perlu kita memiliki, yang penting menikmati. Beda jeung santri. Mun santri mah harus dimiliki bukan dinikmati. Para yu moal ieu teh lalaki nu karieu. Can percaya alfiyahna apal cik pangeruskeun nya biasana mah sok jago keneh santriyah jeung santri teh biasana. Wa innutun kasurat dai kanu kitu. Keheula tadi ilmu karek nyaho bisa boga. Apakah geus boga cukup? Tidak. Geus boga singkarasa. Aya teh jelema loba mobilna tara tupak mobil, aya budug bujurna. Nyaho bisa boga, awas kudu karasa. Karas di dia artinya kapake heula ku urang.
ilmu nu dicari dari pesantren sing karasa kusorangan bener kuring mun teu apal alfiyah ieu pasti bang bling bleng ieu macana. Justru ku apal alfiyah mitoha nu ngotot selesai. Aya terjadi gitu. Aya santri ngimaman. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Cicing. Santri ngimaman di calon mitoha. Mamukna mitoha. Imamna santri gitu dia. Anu diilikan teh aya. Aya nu diilikan da. Sedih anu diilikan nya Bu. Cerita nama beres mas santren pulang ngalamar. Pas ngalamar cek calon mitoha imam jang. Imaman. Bismillahirrahmanirrahim. Kakara ngadenge mitoha. Begitu turun assalamualaikum jang ka dieu. Kakara abah mah ngadenge bismillah kieu. Teu jadi anak ting dibikin ka maneh. Waduh, gara-gara salah maca cek nu beleguk. Jeung satri kumaha kitu apa? Eta tadi mana maca bismillahirrahmanirrahim. Aing mah kakara ngadenge. Di bawah lagi bismillahirrahmanirrahim. Lain narohim. Sanggup teu ngajawab mitoha calon mitoha nu kitu. Selesaikan secara adat ku alfiyah. Ayo, waqta awid bi iyakun muayyana biduniha au ba'da haqta. Kira-kira jadi mau nyarekan anak. Dipegatkeun apa moal? Itu gara-gara pinter berarti alhamdulillah karasa ku aing alfiyah. Teu jadi aing dipegatkeun ku mitoha. Alhamdulillah. Beda jeung si kabayan. Si kabayan mah wah, lebih canggih si kabayan mah hayang boga pamajikan santria. Jangan dulu khotimah. Hieun harus ke santria. Mun ke di lemur anu ngalamar ngangodasi ngangojas turun tina mobil diterima moal. Ke heula eta jas loba di salon. Mohon mobil Grab. Jol teh santri Baitul Hikmah mangkosna capit. Kopiah nu geus beureum teh. Hek jangkung di setengah meter kopiah teh ningan Pak. Secara nafsu jang naon narima budak kitu di sisirangan jabasna. Tapi catat lalaki yang demikian jauh daripada bayangan matematika manusia. Ini justru alang calon waliullah. Amin. Gampang. Sok teh wali songo. Aya wali murid. Calon wali murid yang bisa jadi santri ditolak andai kata orang tuanya mat. Padahal catat tuh sebenarnya hari ini orang banyak berkecimpung bahwa yang namanya harta kekayaan atau anugerah kebahagiaan itu andai kata banyak fulus. Betulkah fulus sebagai harta kekayaan? Iya. Tapi santri sing pinter bahwa yang namanya kebahagiaan ada levelnya. Level yang pertama kebahagiaan adalah duit. Imah 7 tingkat. Sawah 6 hektar. Gaji setekaur tanah tangan 7 juta. Eta nu boga pamajikan hiji yang nyebut 2. Eta kekayaan macam apa? Kebahagiaan macam apa? Catat, itu kebahagiaan yang terendah. Jadi nu apa itu udag-udag duit teh pang rendah-rendahnya kebahagiaan. Ada yang tertinggi ya ada. Mana? Kebahagiaan yang tertinggi adalah kesehatan. Santri sing sarehat amin. Apakah sehat ya orang saban poe kudu tidur dina spring bed? Tuh, anu nyenak spring bed teu. Aya. Teu kudu santri. Teu kaci sehat na spring bed. Nu hebat mah sehat sare di leuweung, sehat hade. Anu pas sehat di hotel mah meujeuhna we na hotel. Ayo santri teh pan bantal hiji ku genepan boro-boro. Ku genepan ge kabeurang.
masih tergolong kebahagiaan yang terendah orang yang memiliki kekayaan. Maka tidak perlu kita tunduk kepada orang-orang yang hanya punya kebahagiaan lewat kekayaan. Enggak. Apa yang tertinggi? Yang tertinggi adalah kesehatan. Sing sehat sedena. Jaga kesehatan dengan baik. Pakai masker. Ini termal pakai masker. Ku nak kita make. Ku make itu. Entah tuh berarti corona geus eueuh. Hamdo. Cirina bukan maku make berarti aya keneh. Mun teu make geus eueuh corona. Setuju gitu? Naon pangna ku make masker, sieun ku corona lain. Sieun ku camat. Bener teh. Mudah-mudahan corona menyingkir jauh dari permukaan kita, amin. Semua disehatkan, ripuhun pemerintah yang ngurus corona, ripuhun. Yuk orang ada ngamuga-muga corona sing leungit, amin. Di bantuan anak kumaha, bantuan ku santri abadikeun dan sosialisasikeun santri, bukan saja pakai masker tapi santri harus sering istinsyak, nyingrep cai setiap sebelum wudu atau tasliar atau erek liar. Sebelumna memeh istinsak adalah ngucap ngumah beungeut ngusap naon? Umah panangan, cuci tangan pakai sapu. Di Indonesia mah ngumah leungeun teh tahun 2020. Bener teh? Di dunia ngumah beungeut, ngumah leungeun teh sabaraha tahun 2002. Islam mah geus 14 abad. Pernahkah seorang santri diajarkan oleh gurunya waktu sebelum berwudu, Allahumma fadiyadi min ma'asi kulliha? Pernah? Ya Allah moga jaga leungeun abi tina berbagai maksiat. Geus dititah. Pernahkah Rasulullah mengajarkan umat Islam harus istinsak 14 abad yang lalu? Apa istinsak? Pertanyaannya. Di masker jang ceuli apa jang irung? Oh, adanya. Kunaon teh ceuli nu di masker? Kiri kanan tutuplah tuh masker. Enggak. Ternyata istinsak. Allah santri yuk abadikan. Kudu santri nu pangheulana ngamalkeun. Istinsak itu nyingrep cai sebelum wudu. Itu akan sampai ke puhu yang disebut dengan sinus ujung pernapasan. Dan ini adalah tempat persinggahannya si koron. Nyangsang itu. Tatkala kita istinsak maka nu kaluar tina irung ieu lain corona unggul. Naon deh? Kumaha? Jeung korong saya ngomong. Alhamdulillah. Artinya ta'adduban ini dari mana orang tahu bahwa penyakit lewat hidung? Rasulullah 14 abad yang lalu. Mun anjeunna teu lungsur moal apal, lungsur tapi pura-pura teu apal moal apal. Alhamdulillah, maka kita bangga dengan Rasulullah. Peringatan ini karena beliau banyak jasanya kepada kita. Amin. Gubrag we ka alam dunia. Rasul dalam sebuah hadis, hina wada'atni ummi satu amin nur. Tatkala ibuku melahirkan keluar cahaya dariku, kata Rasulullah. Bahkan cahaya tersebut mengalahkan cahaya-cahaya yang ada di Basra dan di Kufah. Seluruh bangunan di dunia nu caang waktu harita kalah ku caangna Rasulullah. Langsung bertanya, atuh kitu mah Rasulullah teh cahaya apa sok maca deh ba urang ge. Anta syam geus sakitu cukup. Anta nurun fauqa nur. Kau adalah cahaya di atas cahaya. Kehebatan cahaya di dunia cetek. Kehebatan di dunia baik lampu maupun matahari kecil. Ira ayana matahari caang namun aya. Rasulullah sudah meninggalkan kita 14 abad yang lalu. Banyak hari ini orang yang diterangi hatinya padahal beliau sudah tidak ada. Cahaya macam apa yang demikian? Alhamdulillah. Maka hari ini tepat kita peringati kelahiran beliau. Bahkan memperingati Muhammad lahirnya ini. Wayahna
kudu dienterpan peringatan penuh dengan kecintaan, peringatan penuh dengan kebahagiaan. Bahagia deh. Ketemu. Bahagia yang ketiga tadi awas tuh. Kan kedua. Naon kahijina awas apalkeun ya. Mun teu apal awas ke pulang rek ditanya nu apal balik nu teu apa cicing di dieu. Halo, awas. Bahagia yang ketiga adalah halo tatkala punya anak yang soleh. Apa namanya kebahagiaan tersebut? Bahagia yang utama. Kenapa dikatakan utama? Ya orang cobaan heula, orang boga duit loba, awak sehat, budak malaweng, duit beak bakal jadi gering. Bangna duit bedak, gua duit beak, eta pakai nebus ka penjara. Gering pusingna orang boga budak malaweng. Maka wahai santri wa santria, ini tandanya santri wa santria yang salih-salihah. Amin. Sing jadi membahagiakan orang tua, bahkan sing jadi mahkota jang orang tua nanti di akhirat. Amin. Indahnya orang tua punya anak di Baitul Hikmah, balik kaimah alfiyah najala. Masyaallah. Jurumiyah maqamu imriti yakulu mutamimah. Wah kecil eta mah. Mantekna ngoloto qaid kuliah kullun fakullun muntijun kullan kullun la syaya muntijun la syaya badun fakullun muntijun bawah. Pokoknya nama dilala baik santri Baitul Hikmah. Amin. Karena yang dikatakan soleh bukan salik wae tapi segala bisa, karena akan melahirkan segala kaboga. Matak penting sing paling tersing solehah. Amin sadayana. Ternyata solihah adalah kekayaan yang utama. Aya keneh aya. Kekayaan yang terindah adalah tatkala kita ada dalam ridho Allah Subhanahu. Oke, cenah kekayaan ridho jadi kekayaan. Allahu Akbar. Kebahagiaan yang paling utama, yang paling sempurna adalah orang yang mendapatkan ridho Allah. Hari penting ieu caang. Ieu caang teh ya. Kunaon caangna? Pangna caang dicolokeun, dicetrekeun, teu parem, salah kabeh. Yuk jawab yang benar. Pangna caang teh mayar. Bener teh? Sok ajaran ajengan tong mayar listrik isuk dijeprut. Habis listrik. Ari beurang moe kolor kunaon? Nu saha eta pangan kowe? Sebebeja teh kalau semayar teh sok ari baktar ieu teh geuning bau kieu kunaon ibakna buatan saha nu saha sok ngaleueut tara kunaon wawartos tara ka Allah. Nih catat, ternyata orang yang dapat ridho Allah, kata Allah silakan fasilitas yang kami berikan pakai sama kalian. Maka kami tidak akan menuntut banyak nanti di akhirat karena kau melakukan apa yang aku perintahkan. Maka santri nu cicing di pasantren dia tong riweuh-riweuh taati saja apa petunjuk kiai, petunjuk guru. Sing apa di dieu ge aya Allahkeun we, teu kudu riweuh. Mak gering dilemurkeun da di dieu ge. Gering mah gering sarua. Ieu mah budak mak kekeongeun kat kudu mejaan ke budak di pasantren atuh budak teh gegebegan di pasantren teh hayang balik. Maka haram santrinya ke handphone. Kadinya puasa. Kadinya ewak aja ngan handphone. Nu masih kene melanggar, handphone masih di tangan, handphone harus jadi milik pesantren. No sahabna tidinya ta berita teh. Cantik habok. Cantik nu urang hayang si eta embung. Seribu eta teh boga. Maka yuk minta ke Allah, minta karidoan, ameh tenang, ameh tentram. Kita merasa bahwa Allah lah yang mengurus kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh sang anak yang bernama Fatimah. Suamina saha? Ali bin Abi Thalib. Kata Fatimah, Bapak bari nangis. Rasulullah menjawab, "Mayub kiki ya Fatimah, apa yang menjadikan kau menangis wahai Fatimah?" Sur Fatimah, "Apa Hasan sareng Husain kunaon?"
teu aya di bumi. Kenapa kamu nangis? Sayang ya Allah, sayang ya Rasulullah, sayang ya Abu. Catat wahai Fatimah, kamu hanya melahirkan Hasan dan Husain. Yang menciptakan Hasan dan Husain lebih sayang daripada kamu. Akhirnya diam Siti Fatimah. Mata orang teu kudu cengeng, di lemur orang pangeran orang saha? Ari di dia saha? Tong riweuh sing bertah di pasar. Sing tenang, terentang. Bari pentak keridhaan ti Allah dengan cara, nah ini nanti caranya. Bagaimana kita merebut Allah supaya ridho ka urang? Tong ka itu jauh teuing heula. Pernah gak mendengar ada seorang laki-laki ditanya ku sang istri, "Aa, sayang enggak sama aku?" Deuh. Cek sila lakina, "Ih sayang pisan." Ngabalikeun, "Ari nyai sayang teu?" "Henteu." Aya teu ngareunah eta. Masareta dua peuting tah. Tidak mungkin kita dapat ridho Allah kalau kita tidak ridho dulu kepada Allah. Sing ridho heula ka Allah. Matak sering ada ungkapan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimati ikhwana wa bil ka'bati qiblata. Panjang teuing wetah raditu billahi titik. Lalu kudu kumaha atuh ari ridho? Hayang ridho teh aya tahapanana. Sebelum ridho kudu aya cinta heula. Tak mungkin orang ridho kalau tidak cinta. Memeh cinta ge aya tahapanana, kudu kenal heula. Witing tresno margo saking kulinom. Ngarti teu? Lain bahasa jelema. Bahasa wong. Kalau sudah mengenal baik nantinya mencintainya, maka hari ini kita ingin merebut ridho Allah dengan cara mencintai Rasul. Kat itu kening bahasana is memang gitu. Kapan cinta segitiga teh bukan Roma Irama Ani dan Rika saja. Ani cinta yang pertama tiada mudah ku lupakan. Weos nyanyi weos. Jawabnya kadieu nitah naon? Naon teh hararayang teh nyanyi urusanana beda, urusanana nyanyi jeung ngaji beda. Ngaji aya urusan, nyanyi aya urusan. Naon urusanana? Awas buat amplop. Cadu demi Allah teu beuki amplop. Usina seumur hirup can pernah galag-galag duit. Titik. Merebut ridho Allah, mundur dulu ke tukang cinta. Sebelum cinta, kenal dulu. Pertanyaannya, mau gak ridho Allah? Mau. Caranya, lihat Al-Quran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fatyuhkumullah. Ya suara plastiknya. Mau dikeluarkan suara emas sama wah. Lebar jeung santri nasabna santri mah sanajan teu make lagu make geus masuk iman. Nasabna innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ngeunah teu? Awas disebutkeun ngeunah. Ya cek Allah kul katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Mun aranjeun cinta ka Allah, ikuti aku. Yuk pertanyaannya awas. Bisa gak manusia mengikuti Muhammad kalau tidak cinta dulu? Dengan cinta teh tereh daekeun anak. Sok udah aya lalaki bogoh hiji abah. Lalaki awe mau beas 40 kilo. Rek masuk karena pengkolan di Salawadi dituna di handap berat. Jol si ada apa sayang tuh? Waduh. Itu cenah abi nyalak beas 40 kilo. Jaga mun daek mangula mun teu bogoh.
Kebog teh sieun nitah pekenya abang nyanakeun di panggul moal. Mun bogoh di panggul moal. Bogoh teh penting. Panitah Rasul teu ngeunah kabeh. Hari kawin panitah Rasul sanes. Wanita ngeunah henteu capek kawin teh. Tong hayang-hayang teh gitu boga duit mah. Can kudu mas kawin. Can kudu hajat, can mere ipekah, can pake naib, can baju jas, can ambur duit. Tak mun rek kawin, cewek lah pokona mah boga duit. Panita Allah teu ngeunah kabeh. Aya nu mengandung biaya, aya nu murah, aya nu mudah, aya nu mahal. Pangmahana mah panita Allah haji. Sabaraha haji ayeuna haji teh kurang lebih 35 juta plus vaksin plus PCR. PCR setiap naik 300.000 pengumuman dari presiden 300.000. Coba duit kurang 300.000 teh bisa jadi ka Mekah. Jang bayar jang PCR. PCR. Pangmahal. Aya pangmurahna aya. Erek nyanak nu murah tapi pi surgaeun, nu mahal tapi ke tepi mending mana? Apa yang murah teu mayar? Pertama hudang peuting mayar teu? Sok kadinya ke hudang peuting teu mayar teu. Kacai mayar teu? Allahu Akbar 2 rakaat tahajud mayar henteu? Ternyata walaupun 2 rakaat wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, tapi itu akan dilakukan namun tetap orang cinta ke Rasul. Ikuti Rasulullah, itu tandanya orang cinta kepada Allah. Maka timbullah cinta segitiga, orang cinta ke Allah, lalu dengan cara mencintai mengikuti Rasul, nanti Allah cinta ke orang. Yuhibbukumullah, luar biasa. Nah itu bisa terjadi. Maka pada siang malam hari ini orang sadayana nuju belajar mengenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi mengenal untuk merebut cinta, cinta untuk merebut ridha. Pertanyaannya, jawablah laki tas kenal teu sareng Kangjeng Rasul. Bingung kan? Tas kenal teu acan. Tuh nya. Aya nyebut encan berarti tara salat. Aya nu atos di mana? Kan bingung ya. Aya nyebut geus di mana? Encan. Yang jelas kita sudah mengenal Rasulullah walau kita tidak pernah melihat wajah beliau, walau kita tidak pernah mendengar suara beliau. Yuk catat kata Rasul lewat Abdullah bin Umar. Rasulullah menyampaikan sambil nepak kana mankibainya. Naon mankibaihi teh? Ya Umar, kun fid dunya ka'annaka gharibun au ka'annaka abirus sabil. Umar, payah namanya di dunia teh kudu seperti jalma anu keur ngumbara. Ari santri di dieu ngumbara teu? Geus heula, di dunia teh ngumbara. Setiap di dunia ngumara, lemur urang lain dunia teh. Lain lemur urang dunia. Lemur sabenerna urang mah mana? Persis seperti ti lemur ka dieu ngumara henteu. Umara kulantaran umara innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wayahna di pangumaraan tong sombong sogoloto sologoto sogotolo pika sebeleun kudu pikara sepenuh boga lemur. Di dunia pun demikian karena bagian ngumara tong nulak cangkeng dina tak sing sopan ke Allah. Kumaha carana? Rasul diturunkan ke alam dunia, selesai permasalahan hubungan dengan manusia maupun manusia hubungan dengan Allah dengan konsep ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islamadin. Aw abirus sabilin, atau kita ini bagaikan orang yang lewat jalan. Wahai santriwa santriyah, di jalan kudu luap. Ulah serempeng di itu boga aya ojek lumpat di urang teh hareubeuna nanya aja kok. Mana konsep yang terbaik untuk di perjalanan? Hiji, jangan sampai menyenggol orang lain.
dan jangan pula tersenggol oleh orang lain. Di dunia teh rupa-rupa, aya nu iman, aya nu henteu. Nu iman ge rupa-rupa, aya nu di organisasi anu ABC dan sebagainya. Disinilah peran Rasulullah konsep dimainkan, bahwa kita harus bagaikan orang yang di jalan ameh hirup kumaha, hirup salam. Keselamatan itulah ternyata ujung daripada lahirna Islam. Limaslahatil ammah, kepentingan orang banyak itu sangat diperlukan. Persis seperti jelema nu neangan ilmu tadi tina nyaho jadi naon, geus bisa kumaha bok hiji naon keras. Kila. Apakah hebat orang yang ilmunya kareka rasa kesorangan? Berarti balik ka lemur teu boga santri jeung mung boga santri. Yang terindah adalah balik ka lemur, bukan saja yang kita saja yang merasakan, tapi orang lain merasakan indahnya kita punya ilmu. Naon hartina tah didinya pintu ilmu manfaat. Lalu apa hebatnya orang yang hidupnya ti dieu kena cenah pokona balik ka lemur kuring mah hayang mamatahan masyarakat. Berleguk teu apeun alif rengkol nyangka teh alif nangtung kabeh. Ngerti? Padahal urang mah aya alif nu ngarengkol kawas. Tuh. Kita teh urang wungku di lemur mah alif teh nangtung kabeh kitu nyaho nu marengkol. Alif nu ngarengkol kawas entok modal. Cara iya memang politik nu abdol. Alif nu ngarengkol kawas entok ngenog. Asal iya memang politik nu tagog. Waduh hade gitu. Bejaan masyarakat. Apa hebatnya orang yang hidupnya demi kepentingan orang banyak? Ya Allah, si ngaji make dua sistem balancing Rasulullah dengan kehidupan orang. Ternyata orang yang hidupnya demi kepentingan orang banyak tidak akan bertemu dengan kesulitan sesulit orang yang hidupnya demi kepentingan pribadi. Orang cek lah cobaan. Terus tadi geus apal motor, gaduh, tiasa, karasa, ajaran kacihideung tasih. Papangi jeung lampu merah. Eureun? Kenapa eureun? Pang lampu merah eureun naon? Cicing heula. Keur eureun urang lampu nyiung polisi aya belambir aya ambulan. Kenapa itu lolos? Jawabannya itu adalah mereka sedang membangun, membeli, membiayai, mengurus kepentingan orang banyak. Lampu merah nggak ada, betul nggak? Maka orang menghirupna demi kepentingan orang banyak, mual bertemu dengan kesulitan sesulit orang yang hidupnya demi kepentingan pribadi. Hadir kira-kira matak Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Perangkat tidinya nyambung antara santri dengan bawah hidup bermanfaat. Rasul mah geus dipaten ku Allah. Rasul turun ke alam dunia rahmatan lil alamin. Yang kedua menyempurnakan akhlak. Kurang dipelajari melalui kitabnya As-Sirah Ar-Rahiqil Makhdum, Al-Bidayah wan Nihayah tentang akhlak Rasulullah, dan itu perlu dipelajari oleh santri. Kenapa? Catat bisi nyanggap bahwa jadi ajengan teh hayang ameh loba duit. Tidak. Cek tadi teh duit mah termasuk keindahan dan kebahagiaan yang kudu dongkolongkoan ke jalan mandu beungar teh kudu. Tuh kanu berakhlak mulia. Orang yang dapat ridha Allah baru kita teh masyaallah. Urang dalam tahapan itu kejarlah ridha Allah. Kenapa harus dikejar? Ya orang tanyakeun heula. Apa ngeunahna jelema nu lapat ridha Allah? Tong waka jelema. Ari heuleuh jabe aya di mana? Nya ada jengkol. Heuleuh jabe ayana di mana? Pernah teu nguping gogoakan heuleuh jabe? Cobaan ka urang eta cayeuna kecretkeun kana soca urang. Beri pernah teu cabe heuleuh cabe ganeng. Di alam dunia yang melintas hidup kita ini tidak sama. Kadang-kadang pagi boga duit berang anu nipu,
burit tidak gor penting kecepet kuna nahaun cicing lah mana mun dia istirahat alergi pisan ngaran kecepet mending kecepet ku panto can boga pemajikan naon di sendiri-sendirian ini langsung api-api we api-api kembali bahwa ridho Allah betapa indahnya orang yang mendapatkan ridho Allah. Lihat iya jelema sekian banyak sekali tuang sabaraha kilo sakila ku sabaraha urang sakilo sabaraha poeun kira-kira di mana melak parena di mana ieu melak parena jelema kalau semua bersedadar karena pelak pare di mana sawahna moal mata kaparaban jelema ternyata di sana ada kayak kesayangnya Allah rahmaniyahnya Allah dan rahimiyahnya dipetakeun ka santri sebagai bukti bahwa santri di pesantren punten ieu heula jelema nu nganggap bahwa kebahagiaan itu duit catat nu nganggap bahwa kebahagiaan itu memboga duit moal betah di pondok wow. Sabab di pondok mah cenah disebut santri mah madesu naon madesu teh masa depan suram. Masya Allah suram sote cek panon maneh da uing menganggap bahagia teh lain duit maka dari situ santri ayu di pesantren tingkatkan kualitas belajar yang hebat yang indah bukan untuk mendapat itu terlalu kecil andai kata orang mas santren hayang boga duit balik ka imah nu gaji terlalu kecil yang terindah yang tertinggi dapat ridho Allah subhanahu berangkat didinya yuk orang kembali kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu dilakukan ku urang teu kudu kabeh nu bisa we wa ma amartukum fa'tu mastata'tum wa inna haitukum fajtanibu nu kuring marentah pek pigawe nu bisa model salat nangtung sia nangtung mun bisa nangtung teu bisa nangtung mun salat teu bisa nangtung calik mun teu bisa calik sabisana teu bisa ngagoler nangkara teu bisa nangkara hah kunaon syarat teu bisa isyarat modar teu kudu salat kerjakan yang mampu tu kudu kena syarat kudu nangtung aqimus shalah kudu nangtung teu da lain nangtung maksud dirinya adalah menegakkan mendirikan salat ngalakukeun salat adapun orang bisa diuk tidak ada masalah santri kadang-kadang bingung kalau mur kuring rek digawe naon padahal ieu pun kan nya pagawean jang ajengan teh lamun ningali kana nafsu ngawinkeun geus ku Kementerian Agama bener teh zakat geus ku saha bajnas haji geus ku saha Kementerian Agama ajengan naon dua deui naon coba ngurebkeun jeung tahlil balik kalimat Jawa teh ajengan nu anyar gegebegan saos-saosna eta tinggal hiji ngurebkeun diambil ku si eta catat berpikiran demikian sangat picik santri balik ka lemur demi mencari sesuatu tapi tetap canangkan dari sekarang ya Allah berikanlah ridhoanmu kepada kami ya Allah tunjukkan kami kepada jalan yang lurus Allahumma hdinas siratal mustaqim lempengkeun abdi mencari ilmumu ya Allah dan ilmu dan catat yang namanya rizki pasti Allah memberikan rizki dan yang namanya rizki pasti cukup yang tidak cukup mun leuwih dipake yang lain nu cukup lamun dipake jak bekal ibadah tapi nu tara cukup adalah nalika eta aya leuwihna geus boga-bogasna 5 hayang 16 geus bogasna sapatu 7 hayang 8 padahal jang ibadah teu aya yang santri ku santri ya yakinkan bahasa pengersama mah almarhum almaghfurlah anjeunna ngabasakeun ka santri wae santri sing terenang hidup di pesantren sing wani sangsara ngan moal sangsara hade teu cenah aya ajengan sangsara lain sangsara eta insyaallah para santri ini andai kata haur kuning ane sejumlah ini
tembus 10 tahun yang akan datang Anda menjadi benteng NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Insya Allah nu ngajaga Indonesia yang paling terdepan harus santri. Dan santri andai kata terdepan, siapa yang berani mengganggu santri? Kenapa? Santri selalu dilindungi oleh rahmat dan malaikatnya Allah. Maka hirup balik kalamur mun ayeuna masantren bari sakola balik kalamur syukur sakadang hayang sesuap nasi terlalu kecil. Gusti abi mah hirup hayang manfaat jang nagara, manfaat jang agama, manfaat jang umat. Masya Allah, cek tadi jelema nu hirupna demi kepentingan orang banyak tidak akan bertemu dengan kesulitan sesulit orang yang hidupnya demi kepentingan pribadi. Titik heula. Kalau betul kita cinta Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, apa yang menjadi dasar kita? Ternyata mencintai itu adalah supaya kita mengikuti. Sabab lamun tercinta mau bisa mengikuti. Laqad kana lakum fi Rasulillahi liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Kia orang teh yang bagja dunia akhirat terus bagja di dunia unggul mah teu kudu masantren kan, teu kudu bagja di dunia, tapi belum tentu juga dia adalah bahagia. Karena bahagia bagi kami bukan hanya punya harta, tidak, kami ingin sampai mendapat ridho Allah. Santri mencari ilmu di pesantren, karasa ada di pesantren, masya Allah, bahkan kanikmatan ngaliwet ditumpangan ku peda samana samal anuk teh kalapa di parut, tapi di parutna lain ku parut naon cakrem. Masya Allah, tong apaeun tong ngadaharna mah kewe geus beres dahar ngeunah teu ngeunah kumaha sagala aya nikmat. Bahkan nu pernah ngarasakeun pesantren nabasna hayang teuing balik pesantren deui, tapi moal terjadi maka karena keur pesantren hese balik deui ka pesantren. Ayeuna signyaan urang di pesantren sing indah. Di dieu sing jadi pelengkap keindahan pesantren Baitul Hikmah. Balik ka lemur sing jadi kebanggaan orang tua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Paling terakhir, karena kita ingin bahagia, ingin bagja, maka harus meniru orang yang bahagia. Siapa orang yang paling bahagia di dunia? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bojeng-bojeng anjeuna Abu Lahab sendiri, kafir Abu Lahab, tapi arena merasa bahagia dan senang dengan lahirnya Muhammad. Cirina bahagia sampai ngamerdekakan hiji perempuan abid yang bernama amat yang bernama Syaibah. Bukan Syaibah India, bukan. Oh, Syaibah India mah beda lagi. Oh Syaibah, oh Syaibah, cicing. Gara-gara bagaimana disenserikan mata turep mau diteruskan aja. Gara-gara bahagia dengan lahirnya Rasulullah, beliau bahagia. Menurut satu riwayat, Abu Lahab kafir tiap malam Senin ku Allah dikurangan azabnya. Abu Lahab. Maka santri berharap dari mencintai Rasulullah memperingati ini. Setelah ini wayahna sing leuwih hade daripada kamari. Amin. Cara ngukurna kieu sing apa sing bisa ngajawab heula. Lamun jelema nu usaha berangkat ke Jakarta mawa 10.000, balik mawa 20.000 untung rugi. Mawa 10.000 ke Jakarta, balik ngawa 20.000 duit untung rugi hiji tah kadua. Ini ke Jakarta mawa 10.000, balik anger 10.000 untung rugi. Tah ieu can nyahongaran ieu can cerdas ieu. Rugi apa naon ngaranna? Berangkat ke Jakarta 10.000, balik ke saperak-perak acan naon ngaranna? Ayo tadi naon? Kopi enggak? Urang di Arabkeun ame ngartinya. Uyos di Arabkeun. Man kana yaumu khairan min amsihi fahuwa rabihun.
Wa man kana yaumuhu mithla amsihi fahuwa khasir. Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi fahuwa zalim. Ulangi, mau 10.000 balik 20.000. Mau 10.000 anger 10.000. Mau naon teh akur. Mau 10.000 balik teu boga saperek-perek acan. Dolimun. Maka santri mulai ti ayeuna yuk gerakan bagaimana merebut, ternyata merebut keindahan, merebut kebahagiaan, merebut ridha Allah itu harus dengan cinta. Cinta nak ge kudu make ilmu di pesantren keditiangan ilmunya. Bagaimana kita mencintai Rasulullah dengan ilmu. Ternyata Rasulullah mengatakan boro-boro ngaji sirah Rasul, ngaji bahasa Arab ge dititah ku Rasul. Ta'allamul arabiyyata, teruskan ta'allamul arabiyyata wa'allimuhan nas. Rasul berarti Rasul nitah ngajar bahasa Arab, Rasul nitah maca nasoro yang suruh nasoro fi'il madi. Mansurun fi'il la tansur isim. Alhamdulillah teu nyangka orang eta maca eta teh diganjar. Nasabna mengikuti perintah Rasul. Tapi awas belajar bahasa Arab dan bakal diganjar teh lamun jang ngejar lebih ngerti kana Al-Quran dan ngerti kepada Al-Hadis dan kitab-kitab yang berbahasa Arab. Nah aku mah gitu cek tadi jelema nu tadi teh aya nu karek nyaho, aya nu karek bisa, tapi loba nu can boga komo nu teu karasa. Ngaji ilmu nahwu teh jeung ilmu sorof teh dua rupa. Aya nu gampang ngapalkeunana hese make, aya nu hese ngapalkeunana gampang make. Mana nu gampangna? Nasoroyan suruh gampang. Apa nasoro? Apa yang suruh? Prakteknya itulah. Lain tekudu. Tekudu orang ke Arab ngerti bahasa Arab tekudu. Di DG bisa ngerti. Nah sabna bisa terlatih tersusun. Lamun baheula mah nasib teh nasoro. Nasoro nyas nasoro nasoro nasoru nasorot nasorna geus lah apal poho. Tapi nu kadua coba rada hese Zaidun huwa nasara amron teruskeun teu nya Az-Zaidani huma nasara amron Az-Zaiduna hum nasaru amron Hindun ya nasarat itu hese ngapalkeun nangan babari makena papange we jeung ayat ulaika. Oh. Nah ini mungkin harus transfer ke Haur Kuning. Di peningkatan cara belajar sorof bukan amsilati kalau kang ngaesekeun nu urang we ngan tingkatkeun. Mohon karik make ngin jumlah belajar membuat jumlah ismiyah, jumlah filiyah. Lalu beritunya menyempurnakan kata dengan ketangan kata. Insya Allah orang-orang yang ada di sini walaupun tidak dan bukan orang Arab bisa berbahasa Arab insya Allah. Kema penuh pidato di ditu oh bakal bahasa Arab. Sayyidati wa sadati ahlan bikum ana fil ka jadi di ma barnamajikum al jadidah. Ngerti teu? Tuh da teu ngarti. Paling teu ngarti mah bahasa sebetulnya paling teu ngarti teh onta di Mekah teu ngarti bahasa Arab. Maka betapa ruginya orang tinggal di pesantren ini belajar nahwu sorof ini tapi ngerti bahasa Arab yang naon eta bahasa Arab. Maka pada ngatidinya priwara harus tetap membanggakan yang mengisi MKK yang jadi juara di Kalimantan, yang jadi juara dari Papua itu ternyata alumni Baitul. Alhamdulillah berarti Baitul Hikmah sudah go nasional. Tidak mustahil nanti akan ada yang belajar nahwu sorof di Australia. Amin. Syaratnya kudu bisa bahasa Inggris. Praise be to Allah Lord of all creation. Wah, ngerti teh henteu lah. Baik. Akang ngerti sarua. Teu lah.
Berarti ada hal-hal yang perlu dipelajari oleh santri. Tingkatkan kemampuan, tingkatkan stabilitas. Di samping kita kekuatan ilmu yang hebat, tingkatkan kesehatan yang kuat. Catat, hirup urang lenjang soranganeun, tapi harus manfaat demi kepentingan orang banyak. Cek tadi, nu manfaat demi kepentingan orang banyak tidak akan bertemu dengan kesulitan sesulit orang yang hidupnya demi kepentingan pribadi. Betul. Terakhir, sebagai bukti bahwa kita cinta Rasul, karena orang yang cinta pasti akan menyebut-nyebut yang dicintainya. Bener tuh? Cinta ke Rasul, cinta. Salawat, tara. Maka nu cinta ke Rasul, yuk berdiri, yuk kita salawat bersama-sama. Badang ngadeg moal. Sok ngadeg. Nangtung atuh ngadeg. Disunkeun ka Al-Mukarram para pimpinan para pengasuh kanggo ngadampingi ngaos doa. Tidak mustahil doa yang akan dijabah, tidak tahu dari siapa yang akan dijabah. Mudah-mudahan abdi ngadeg hoyong aya rencangna Pak Kiai mangga kadi sok kadi orang adu santri mah insyaallah kasusahna saeutik nya nu paling riweuh ngaji jeung masyarakat loba. Aya nu loba hutangna wah riweuh. Santri mah insyaallah paling ge 2 bulan can kabayar. Tenangkeun emutanana, tapi catat bahwa ad-du'a bidharil ghaibi mustajab. Doa di pangumaraan teh diijabah. Orang tua di rumah masing-masing doakan oleh kita semoga mereka sehat. Ke depan. Papayun atuh, papayun sok jalan lah. Nanti akan bacakan salawat. Tapi setelah di tengah-tengah kita membaca salawat, kita akan berdoa, maka diangkatkan tangan. Nanti guru-guru kita akan berdoa. Dan apapun yang ada dalam hati kita, kesulitan apapun ya Allah mudahkanlah berbagai kesulitan. Orang tua dalam keadaan tidak sehat, ya Allah sembuhkanlah orang tua. Yang sudah tidak ada orang tua, ya Allah semoga mengalir kebaikan kita kepada mereka yang sudah di alam barzakh semua. Guru kita almarhum al-maghfurlah Kiai Haji Saifuddin Zuhri almarhum al-maghfurlah ayahanda dan beserta istri Jena insyaallah lagi bahagia melihat kita, apalagi didoakan malam ini. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. رحاب الهدى يا منار الضياء رحاب الهدى يا منار الضياء سمعتك في ساعة من صفاء تقول أنا البيت ظل الإله وركن الخليل أبي الأنبياء أنا البيت قبلتكم للصلاة أنا البيت كعبتكم للرجاء فضموا الصفوف وولوا الوجوه إلى مشرق النور عند الدعاء فسيروا إلى هدف واحد فقوموا إلى دعوة للبناء يزكي بها الله إيمانكم ويرفع هاماتكم للسماء. Dengarkan dulu. Ya Nabi salam
عليك يا رسول سلام سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Sarang ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah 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 alaika ya Nabi. Angkat tangan. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim minal khataaya wad dhunub kama yunqqa as-sawbul abyad minad danas bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma arzuq bina fi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asirin alaika yasir wa nas'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma aikid qulubal ulama'i wal muslimin min naumi ghaflatihimul amiq wahdihim ila sabilir rasyad. Allahumma ya hayyu ya qayyum ahyina hayatan tayyibah ila yaumil qiyamah bi barakati falanuhyiyannahu hayatan tayyibah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun warzuqhum quwwatan ghalibah ala kulli batili wa zalimi wa fahisi wa su'il la'allahum yattaqun. Allahumma ighfir lahum dhunubahum wa kaffir anhum sayyiatihim warfa' darajatihim wa aslih dhurriyyatahum wa barik tirkatahum wa anfa' ulumahum waj'al quburahum radatan min riyadil jannah wa la tajalla ufratan hufariran khususan ila ruhi abi Kyai Haji Saifuddin Juhri wa ruhi ummi Hajarah waruhi Kyai Haji Bahrum Bantar Gedang waruhi Kyai Haji Ahmad Ruhiyat Bantar Gedang wa usulihim wa furu'ihim wa asatidihim wa talamidihim wa lisilsilatihim. Allahumma anfa'na ma'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a naf'an mubarakan lana walidinika walinnasi ajma'in.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma aftah lana abbabal khairi wa abbabal barakati wa abbabal ni'mati wa abbabal quwwati wa abbabal sihati wa abbabal salamati wa abbabal afiyati wa abbabal jannah. Allahumma aslih zata bainina wa alif baina qulubina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nuri wa jannibna al-fahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna syakirina li ni'matika musnina biha qabilina laha wa atimmaha alaina. Allahumma ij'al hadal ma'hadan mubarakan lana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabtinna ba'dahum. Waghfir lana wa lahum wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka raufur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasul salam salam alaika salam alaika salawatullah alaika. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Semoga Allah mengabulkan kita semua. Itulah yang bisa saya sampaikan dan persembahkan pada malam ini. Semoga semuanya tetap bahagia dan bahagia pada puncaknya mendapatkan itu Allah Subhanahu wa taala. Sakituna kabiatur apunten kasuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu banyak mutiara ilmu yang beliau sampaikan, terutama mengenai tujuan pokok Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan. Ingat, bukan hanya untuk didengarkan, tapi harus sampai titik pengamalan. Untuk menginjak acara yang selanjutnya, yaitu tutup, mari kita tutup acara ini dengan membacakan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dari saya, mohon maaf bila ada kesalahan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tes.